Di Pandeglang mah lamun jadi mantan teh sok rada greget. Greget bisa sabaraha greget maneh ka mantan. Yo geus miji tonton loba omong. Pop, pop, pop. Sabaraha greget maneh ka mantan. Kamari urang undangan ka imah mantan. Terus kurang acak-acak undanganna. Sabaraha greget maneh kana mantan. Kamari mantan seuri. Terus untuna koneng. Pop, pop, pop. Sabaraha greget maneh ka mantan. Kamari mantan aing nelpon. Terus nu ngangkat ka bogoh urang. Sabaraha greget maneh ka mantan. Kamari urang katimu mantan jeung kabogoh baruna. Terus urang diomongan kieu. Kok masih jomblo bae? Oh, sabaraha greget maneh ka mantan. Kamari mantan ngajak jalan-jalan. Terus urang tinggal ke tengah jalan. Up, sabaraha greget maneh kana mantan. Kamari urang ka imah mantan. Terus urang sabari mau surat undangan. Sabaraha greget maneh ka mantan. Kamari urang katimu mantan. Terus urang diputar, dijilat, dicelupin. Sabaraha greget maneh ka mantan. Kamari urang ka imah mantan. Terus mau kabogoh baru urang. Sabaraha greget maneh kana mantan. Kamari urang diputusun ku manehna. Terus manehna nu galak. Oh, sabaraha gregetna maneh ka mantan. Pas bobogohan urang jeung mantan, urang sok mere barang ka manehna. Terus kurang rawat deui barangna. Oh, sabaraha greget maneh kana mantan. Kamari urang. Oh, emang maneh boga mantan? Tapi kan urang jomblo happy. Yo. Kamari urang katimu mantan. Terus? Aduh, boleh aing. Ya, dia ge. Greget maneh ka mantan. Kamari urang diajak jalan-jalan ku mantan. Terus? Kira-kira kira. Tilu. Oh, sabar sabar. Ya Allah. Hiji karek ya. Geus gitu ya. Oh, sabar sabar. Ya Allah. Hiji karek ya. Greget namanya ka mantan. Kamari urang katimu mantan. Terus? Jeung kabogoh baruna ieu. Ya. Eta. Mantan. Kamari urang katimu mantan jeung kabogoh baruna. Terus? Ih, gila aing. Up. Sabaraha greget maneh ka mantan. Kamari urang ka imah, aduh aing.